Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah wa la rasula ba'dah amma ba'du. Mudah-mudahan Allah nu Maha Rahman, nu Maha Rahim paparin kasalamatan, rahmat, kalih barokah ka Bapak Ibu sadayana. Mudah-mudahan Bapak Ibu sehat dina saat ayeuna. Hapunten nu kasuhun sim kuring telat tabu 2 da geuningan seueur bus, seueur sapeda anu ngantri, seueur motor anu konvoy. Janten telat mugia ageng tawakufna. Tapi sim kuring husnudon saur panitia da pangawasan dinten ayeuna deukeun ka tabu genep sonten janten masih keneh amannya. Tabu genep oh duka Isa. Oh mangga insyaallah. Siap ari nyaral saya mah tenang we moal hariwang. Ibu-ibu nu dipengkat katinggal teh ieu teh. Teu kedah ngadeg sim kuringna. Calik ngadeg. Kedah kumaha sim guring teh teh? Kedah kieu. Pami ka dieu saking katinggal teh, Bu? Oh henteu. Hawa tos nu pengker ngadieu naik entekeun wios, ieu na. Mengkolkeun. Hawa tos nu dipengker ibu-ibu gitu. Bade dikumahakeun ke atas kieu wae mangga atar gitu. Ibu-ibu anu sim dihormat kali para bapak sadayana. Sim kuring rada reuas. Nu janten kareuasna nalika kantos maca hiji berita dina hiji media sosial. Ternyata di tahun 2020 hiji tingkat perceraian yang terjadi di Indonesia luar biasa ageung. Dugikeun ka 850.000 kasus terjadi di hiji provinsi teh. Pangageungna terjadi di provinsi siga rumasaan Jawa Barat. Pangageungna terjadi di provinsi Jawa Timur. 850.000 kasus perceraian terjadi. Ranking kaduana 750.000 kan kasus terjadi di Jawa anu kahiji mantan itu Bu Jawa Timur, nu kadua Jawa Tengah. Ranking katilu di rankingannya 650.000 kasus perceraian terjadi di mana? Di mana Bu? Di provinsi mana? Provinsi Ranca Bali. Asamanya cenah balabat teuing 650.000 di Jawa Barat Bapak Ibu sadayana. Pamininggal jumlah kasus perceraian anu kajantenan siga kieu seueurna kinten-kinten sareng Bapak Ibu. Faktor yang paling besar penyebabna pedah naon biasana? Tuh nya ditemblekeun we ekonomi. Sim kuring teu maras ka Bapak Ibu. Nu nepikeun ka ayeuna masih keneh weuteuh jeung bapak, masih keneh weuteuh jeung ibu. Para bapak, para ibu, aya nu kantos teu ngalaman masalah ekonomi? Nah, jadi ngahulang gitu. Pernah gaduh hutang? Lain gaduh pernah henteu, ieu mojo. Pernah teu? Pernah teu boga duit? Pernah. Ari eta masalah ekonomi sanes. Ekonomi lainnya. Ibu teu gaduh artos, bapak gaduh sametan, kinten-kinten ari nu kieu masalah ekonomi sanes. Ekonomi, tapi nah beuteuh keneh. Maksakeun.
Para bapak pernah tegaduh artos? Sering. Kan pernah teh boga duit bapak teh. Tapi nah jeung ibu masih keneh weuteun nepi ka poe ayeuna. Teu aya deui. Oh gantina gitu. Namun aya gantina mah cenah yang diganti sih bapak ibu teh. Ternyata bukan faktor ekonomi, Pak. Diteliti, Pak, kepada peneliti, ternyata faktor yang paling banyak terjadi perceraian itu bukan karena faktor ekonomi. Ternyata, Pak, faktornya adalah ketidakjelasan. Mau dibawa kemana? Hubungan kita digerak keluarga, panjang ngobrolkan ke hubungan ibu mah kumaha ieu teh. Ketidakjelasan mau dibawa kemana keluarga ini? Rek dibawa ka mana teu puguh. Anu akhirna karena ketidakjelasan mau dibawa kemana keluarganya, masalah sekecil apapun tungtung nama dibawa ka meja hejo. Pan seueur geuningan ayeuna karena ketidakcocokan akhirnya kemudian berujung di meja pengadilan agama. Upami ditaroskeun ka bapak ibu, upami bapak sareng ibu cocok teu rumah tangga, jadi ngakulang. Sim geuring teu maros anu keur nyangarane we imah ye. Menyarande para bapak cocok teu jeung ibu. Tadi rek nyebut cocok asa henteu. Nyebut henteu asa piraku. Ibu-ibu cocok teu jeung bapak? Cik, cocok atau dicocok-cocokkeun? Da teu aya ibu-ibu moal aya nu cocok. Hebatna Allah dina Al-Qur'an ngungkapkeun kalimat wa min ayati an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Yang namanya pasangan itu belum tentu cocok, bahkan bisa jadi banyak ketidakcocokannya. Jika bapak jeung ibu ayeuna kadi nganggo sendal teu? Nganggo. Papasangan sanes sendalna? Sami henteu? Sami belah manana? Cik panjenengan sendal hiji kadi ayeuna. Ari sendal kenca jeung katuhu teh pasanganna sanes? Pasanganna sarua teu? Tuh, henteu. Bapak jeung ibu teh cocok, Pak. Tapi dicocok-cocokkeun. Karena ketidakjelasan mau dibawa kemana keluarganya, akhirnya tungtung nama papirak, Pak. Bercerai. Karena ketidakjelasan bade dicana ka mana keluarganya. Lamun geus puguh rek dicana ka mana bakal puguh. Sim kuring bapak ibu teh rompok geus puguh rek karenca bali. Sanajan tadi pas rek kaluar tol teh dipasian terang ku map teh. Saur pun lanceuk, mah geuningan teu meunang ka soreang kudu ka katapang ngaluarna. Urang tuturkeun we matak di bejaan kieu oge meureun macet di soreangna. Kaluar di Kota Waringin sim kuring teh Bu. Tol teh cek pun lanceuk teh ngabet ka dieu nya urang tuturkeun we. Sanajan diputerkeun da puguh ka dieu tujuanana. Yakin nepi, Pak. Tapi lamun teu puguh tujuanana, kira-kira lamun dipengkolkan ke Kota Waringin, rek mengkol ka kenca ka soreang atau ka Katuh ka Cipati? Buah-buah pas keluar Kota Waringin, lapar, urang nyate heula yuk. Kacantilan, mengkol heula ka Katuh, geus dahar teh wareg tunduk urang balik kepada larang, balik deui ka pada larang. Tapi kumaha lagi jelas ka dieu tujuanana. Nepi ka dieu. Tah patarosana bapak ibu sadayana ari kulawargi bapak ibu tos jelas teu acan bade dicana ka mana. Pak entong menghuleng Pak jawab. Bade dicana ka mana Pak? Cung, nu kulawargana rek dicana ka surga hayang apal? Cung. Entong ningali ka batur, ai batur entong. Pan beda kulawargana ieu batur ka mananya. Jadi ngahuleng gitu. Bu yakin ke surga? Insya Allah. Bapak yakin ke surga? Insya Allah. Tos disepakati teu acan jeung anggota kulawargana. Atos
tos dimusyawarahkeun. Dimusyawarahkeun. Tos diobrolkeun. Tuh, ngahuleung para bapak irah ngobrol cenah. Irah badami cenah. Bapak Ibu, kulawarga itu sekolah paling terlama di alam dunia. Hiji sakola Pak, lamun teu jelas ka mana tujuanana, ka mana targetna, siga kumaha targetna, kinten-kinten Bapak Ibu rek nitipkeun moal budak ka sakola teu puguh. Ayeuna bulan Juni Pak, Bapak teh kalebetkeun murang kali ka sakola. Daftar. Saya mau mendaftarkan putra saya ke sekolah ini, ditaros Bapak teh, ari jam abusna jam sabaraha? Dijawab, jam sabaraha we. Ari balik jam sabaraha? Kumaha hayang we. Diseragam teu? Diseragam heuk henteu kitu naon. Ari bukuna sabaraha hiji? Kumaha bogana we. Ari guruna sabaraha hiji? Nyaeta sakapeung aya, sakapeung eueuh. Ari ujian aya teu? Kumaha hayangna we. Kira-kira Bapak Ibu rek jadi moal mehapkeun budak ka sakola nu kitu. Naha? Teu jelas. Ari kulawarga Bapak Ibu tos jelas. Ka mana? Ka mana, Pak? Jangankan untuk urusan yang besar, urang cobian ngukur ayeuna mah dupi ibu-ibu kantos penak teu jeung masalah nu namina anduk baseuh. Sering di kasur. Biasana kumaha tah? Dongengna teh ata anduk baseuh teh. Geus aya na kasur. Terus ku ibu dikumahakeun eta anduk baseuh teh? Saacan dipoekeun. Nyarekan heula. Nu dicarekana ngarti teu? Henteu. Geus teu ngarti dicarekan. Ku ibu dikumahakeun andukna? Dipoekeun. Isukna kumaha deui? Ari ibu teh capek. Eta teh kakara urusan anduk baseuh. Ternyata Bapak Ibu di keluarga urusan anduk baseuh kudu diobrolkeun. Entong nepikeun ka gara-gara anduk baseuh. Ibu ungap poe eungap. Sesek. Riut. Kurowo deui, "Ieu aduk, poekeun. Rusuh." Cek bapak teh ka kebon. Ayeuna ku ibu dipoekeun. Pas dipoekeunana bari jeung ikhlas, bari jeung ambek-ambekan. Ambek-ambekan. Isukna kumaha deui? Kitu deui. Bapak Ibu, simkuring ya sami ngalaman. Pernah mengalami aya pun bojo di Panggar tuh. Juga sama mengalami hal itu. Tapi ketika kemudian diputuskan target berkeluarga simkuring naon? Puguh akhirna mah. Simkuring Bapak Ibu nikah sareng pun bojo anu ieu. Salah kieu nyari simkuring gitu. Nyapa nu ieu pun bojo dah Bapak Ibu malah mikir berarti aya nu lain apa gitu nya. Nikah jeung pun bojo tahun 2004 Pak. Nembe ngarumuskeun Pak tujuan berkeluarga teh tahun 2018. Berarti ti kawit 2004 nepikeun ka 2018 simkuring teu puguh Pak. Rek dibawa ka mana kulawarga simkuring. Cek bapak teh si ustad wae. Kitu komo deui. Akhirnya Bapak Ibu simkuring jeung pun bojo jeung pun anak ngobrolkeun sudah kita sepakati tujuan berkeluarga kita harus diantarkan menjadi keluarga bahagia sekeluarga berkumpul sesurga. Jadi apapun yang terjadi keluarga ini harus bahagia. Reku mahawai kajadianana kudu bahagia. Maknya cenah hirup bahagia tuluy-tuluyan gitu. Maka saya mengambil hikmah kira-kira ketika mendapatkan masalah apa hikmah kebahagiaan bagi saya. Simkuring Pak, kumal kita jelas tujuan berkeluarnya bahagia. Enjing-enjing Pak, pun bojo masih sanggup koneng bahagia. Tengah dinten nyiapkeun liwet jeung jamaroti bahagia. Wengina soto Bandung bahagia. Enjingna bubur ayam bahagia. Beurangna sate maranggi bahagia. Peutingna iga bakar bahagia.
tang waka can tamat ieu teh. Isukna deui eueuh dahareun bahagia. Karena tujuannya bahagia, apapun yang terjadi bahagia. Sim kuring gering bahagia. Para bapak, mun bapak teh damang sedih atau bahagia? Jujur pak, sedih bahagia? Sedih. Ari bapak mun dihuapan biasana keur gering keur cager? Oh tara. Cager tara. Gering oge. Sedih pisan atuh pak ari kitu mah. Bisa jadi sakit itu bahagia. Nah bahagia kunaon? Da keur cager mah tadi huapan. Keur gering mah sok dihuapan. Eta ibu ka bapak tuh pak gerak mampa dua huap pak. Alim. Bubur atunya alim. Jus pak, jus beh seger pak. Alim. Hayang nani bapak, hayang jeung mamah we di dieu. Hayang cager bapak. Cek bapak teh gitu. Tilu poe tidinya cager bapak teh. Kira-kira tek dihuapan deui moal ku ibu. Nah hati dihuapan dageus cager. Berarti gering lagi kudu bahagia. Apa kemudian hikmah dibalik musibat yang Allah berikan pada kita? Bapak ibu, teu benten tujuan berkeluarga teh siga pilot di pesawat terbang. Lamun bapak ibu naik pesawat terbang, kira-kira kudu puguh teu ka mana tujuanana? Kudu puguh? Simkuring teu maros. Di antawis bapak ibu anu kantos naik pesawat terbang. Cung. Teu acan? Balikeun pertanyaanna. Cung, nu teu acan pernah naik pesawat terbang? Nu teu ngacung naik naon atuh? Ditanya enggeus acan teu, dan teu ngacung. Nu can ngacung didoakeun pas ku simkuring cing tiasa umroh tahun ayeuna, Pak. Hanas teu ngacung tadi cenah. Bapak naik pesawat terbang. Pas naik pesawat terbang, sajam Pak, sajam. Saatos ngapung, saatos take off di Soekarno-Hatta. Eta pilot ngumumkeun. Cek pilot teh. Perkenalkan, saya pilot Ranca Bali Airlines. Ayahnya Ranca Bali Airlines. Penerbangan kita akan kita tempuh sebanyak 700 km sepanjang 9 jam ke depan. Kepada para bapak, kami sampaikan ucapan terima kasih karena bergabung di penerbangan kami. Oleh karena itu, kencangkan ikat pinggang Anda, perbanyak doa, dan kami sampaikan permohonan maaf yang sebesar-besarnya karena map tujuan kita tidak jelas pada penerbangan kali ini. Oleh karena itu, perbanyak doa, mudah-mudahan Allah menyelamatkan kita. Kencangkan ikat pinggang Anda, dan saya sampaikan selamat menikmati penerbangan kita di siang hari ini. Kira-kira Pak, lamun di pesawat aya pengumuman model gitu, Bapak Ibu rek kumaha? Rek turun deui ka mana ari Bapak pan geus ngapung ieu, lain odong-odong Bapak. Kapangi pisan ai can pernah naik pesawat terbang teh. Rek turun ka mana atuh? Geus ngapung di luhur ieu mah geus sajam naikna oge. Rek turun lamun odong-odong bisa eureun. Lamun ojek saya ditepak, emang kena pesawat terbang, Pak. Rek ka mana, Pak? Yo turun heula we cenah. Kira-kira ku bapak ibu rek dikumahakeun pilotna? Rek dicarekan atau rek pasrah? Pasrah. Bapak ibu buah-buah kulawarga urang sika kitu. Bapak kita kan baik. Ibu pasrah. Sakali pasrah. Lamun 2000 pasrah? Lain pasrah bu, engap mungkin nama. Jangan-jangan kemudian ibu tidak pernah bertanya ke bapak. Cobian ibu taros ke bapak, Pak, ari kulawarga urang tadi dikamanakeun bawana, dibawa ka mana gitu. Cek bapak mah sabrehna we seperti air yang mengalir. Ibu-ibu cai anu ngalir teh ibu-ibu teu salilana bakal nepi ka tempat anu ngeunaheun. Bisi-bisi kasolokan, kacubluk, kanu kotor atau moal beres cai teh. Maka
Maka penting Bapak Ibu kita menentukan mau dibawa kemana keluarga kita. Jangan sampai kemudian ketidakjelasan keluarga ini mengantarkan banyak masalah. Sabtu puguh rencana kamana keluarga. Zaman Rasul Bapak Ibu sadayana, kita belajar dari sahabat-sahabat Rasulullah SAW. Aya namina Haisamah, hiji keluarga ini kemudian sudah menetapkan tujuan berkeluarganya ingin berkumpul di surga. Lamun hayang kumpul di surga, kira-kira kudu kumaha ikhtiarna? Pak araya kudu kumaha ikhtiarna, Bu? Lamun hayang kumpul di surga sararea. Kira-kira lamun hayang di surga babarengan, ibu ka pangajian, bapak bobo gitu? Atau bapak ka masjid, ibu ngarengkol? Kira-kira lamun hayang ngabring sakulawarga, kudu kumaha ayeuna di alam duniana? Babarengan. Ka mana? Ka masjid. Tek naon? Haisamah Bapak Ibu sadayana kulawarga sahabat Rasulullah SAW ditawisan ku Rasulullah. Sa Rasulullah teh tiket jang perang Badar aya saurangeun deui. Di bumi eta aya murang kali anu anom kene aya sepuna nu geus kolot. Tiket nangan hiji deui. Jang perang Badar teh. Ima lamun bapak di bumi aya bapak umur 60 tahun, murang kali bapak 20 tahun. Kira-kira lamun aya parentah perang, kira-kira nu rek init perang teh kolot nu 60 tahun atau budak nu 20 tahun? Pak. Budakna kolotna? Tuh, nu ngajawab teh kolot eta teh. Ceuk kolotna budakna we. Tanyakeun ka budakna kira-kira saha? Tuh. Apaan kitu di urang mah? Bapak we nu ngiring perang, dari mah anom keneh, panjang keneh umurna, lila keneh hirupna. Ari bapak mah da geus kolot atuh, isuk pagi teh oge. Naon, Pak? Moal deui, ari mah lami keneh, Pak. Ceuk budakna teh. Ceuk kolotna kumaha? Ujang atuh nu perang mah. Bapak mah geus kolot, geus ripuh, geus sagala karasa. Ujang mah jagjag keneh. Di urang mah bisa jadi pasuntrung-suntrung. Tapi tidak dengan Haisamah dan keluarganya. Paheula-heula. Cek budakna entong, Pak. Ujang nu perang surga ieu teh, Pak. Cek budakna. Kumaha bapana? Entong, jang bapak heula. Da bage kabita yang menang surga. Kira-kira, Pak, aya moal nu kitu? Aya moal? Nu tadi eta. Amun di urang kira-kira aya moal gitu? Mun bapak ditawisan di bumi, bakal paheula-heula teh pasun suntrung. Di urang mah teu bora jang perang jadi imam wae, lamun eueuh imamna mangga we bapak mangga sok bae mangga pasuntrung-suntrung di urang mah jadi imam wae pasuntrung-suntrung komo lamun ngilu perang bakal kitu kajadianana. Pak, angkat perang Badar Haisamah teh syahid dirinya, Pak. Bapana kumaha, Pak? Wah, guling gasahan. Cek bapan, si Ujang geus nepi ka tempat nu dituju leuwih ti heula. Geus nepi ka nu diharapkeun leuwih ti heula, Pak. Siga urang panya nalika sahasika pangkar Allahu yarham Ustaz Eka ngantunkeun para bapak jamaah sadayana kabita teh. Kabita teh, Pak. Kabita pisan, kabita banget. Kayak itu, kabita mautna atau kabita naonna itu? Kabita ku hasil berjuangna nu ngadoakeun, Masya Allah, Pak. Simkuring takziah ka anjeunna, ngiring ngungkus, ngiring mulasara. Alhamdulillah diparangkeun tiasa ninggal raina, tiasa ngecup keningna. Duh ya Allah ya Rabbi, bajeung nangkeup teh wilujeng istirahat.
Receng ceurik ngakukuk danya atuh keselila ti mualimin keneh Bu babarengan jeung anjeunna teh apal pisan kumaha kasalehanana. Sim kuring teu apal di luar bumi siga kumaha jamaah teh. Rengse dibungkus disolatan di bumi sareng kulawargi canak ka Masjid Al Hidayah. Pas keluar di luar Masya Allah jamaah anu ngadoakeunana. Tegikeun ka sareng Ustaz Iman. Sambungkeun we sapna keluar da moal bisa diabuhkeun ka masjid. Eta anu salat jenazah Bapak Ibu. Luar biasa. Di jam 8 sim kuring masih kene di Al Hidayah, di jam 11 wengi jamaah masih kene teras-terasan dino. Enjingna pas dikurupkeunana Masya Allah luar biasa. Bapak kabita? Kabita? Serius pananya sim kuring teh. Kabita teh? Lamun kabita tos nyiapkeun naon hari urang atuh. Tos kadinya teh tujuanana teh. Sim kuring emut Pak kasaran anjeunna dakwah mah teu meunang eureun pang. Tong eureun dakwah mah kajaba Allah nu meureunkeunana. Anjeunna pan tos dilerenkeun nya. Ku Allah diistirahatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sim kuring mah geus leuwih ti heula nepi ka tempat nu dituju. Alhamdulillah. Sim kuring mah aduh teu acan. Para bapak wallahu a'lam. Cuma teu Pak nu hoyong ka surga jeung anjeunna. Siap enjing pagetok nya eta cenah teu tong ka ieu bakene uruseun itu kebon itu sawah hai sama Pak geus leuwih ti heula menang surga bapana guling gasahan Pak cek bapana teh si Ujang leuwih ti heula menang surga Pak bapana kumaha nalika pas perang Uhud Pak nepangan Rasulullah nyaur ka Rasul pun anak geus leuwih ti heula meunang surgana widian abdi perang di Uhud poe ayeuna hayang nguturkeun Pak nepikeun ka kitu tah Pak kira-kira ibu aya teh nu ceurik-ceurik ka bapak Pak atuh Pak hayang ngaji tuh Pak geus lila teu ngaji hayang ngaji Pak atuh Pak geus hareudang ieu Pak yo hayang infak Pak hayang sedekah Pak aya anu kitu teu nya pada orang hayang puguh hayang ka surga tapi tujuannya teh jelas di urang mah. Maka jangan-jangan kemudian problem yang terjadi hari ini karena ketidakjelasan eta mah. Hai sama akhirna sareng keluarga nu lebet ka surga sarangan karena target dan tujuannya jelas. Rasulullah ku anjeun Pak. Tang tos saya Rasul banyak, tos puguh keluarga Rasul semuanya akan diantarkan mendapatkan surga Allah Subhanahu wa taala. Nepikeun ka Rasul mah Pak, ka incuna sorangan Pak. Incu Rasul. Saha namina Pak? Rasul. Anu teh keur nyiman kitu atuh dijawab. Saha Pak jelema? Tah kitu Hasan atuh Pak. Sieun salah. Hiji waktos Pak, Rasul ninggal, incuna Rasul nyana korma di jalan. Mungut, mulung korma di jalan terus dihuapkeun. Langsung Pak Rasul marespon, "Kih, kaluarkeun teu meunang dihuap. Teu meunang didahar, kaluarkeun," cek Rasul teh. "Tong dihuapkeun." Rasul Bu miwalang ka putuuna ngaluarkeun korma lain ku pedah kotor. Lain pedah hariwang aya kuman. Kata Rasulullah, "Saya khawatir kalau kurma ini kurma zakat. Karena haram bagi ahlul bait mengkonsumsi harta zakat." Kata Rasulullah, harta yang haram yang dimasukkan ke mulutnya maka akan menghalangi dirinya untuk mendapatkan surga. Sebab puguh tujuanna hayang ka surga. Nepikeun ka korma wae pan mah ku incuna eta teh. Ku budak leutik nu can pahamna naon. Kira-kira Pak, lamun incu bapak di jalan manggih stroberi dihuapkeun. Tuluy babejak ka bapak, "Pak, tadi di jalan abi menang manggih stroberi." Kira-kira rek ngajawab naon, Pak? Pak, ngajawab naon, Pak? Di orang bisa aja jawab teh, "Keun bae jang rezeki anak soleh." Lamun anak soleh mah apa muarek mawan lain hakna tuh. Rasulullah Pak, "Kih, kaluarkeun," cek Rasul teh. Sim kuring Bapak Ibu, tina kisah anu ieu diajar ternyata pendidikan itu bukan sekedar menyampaikan ilmu, tapi harus dilakukan dengan pembiasaan.
Sesuatu yang dibiasakan sejak kecil maka akan terus berlanjut sampai dengan usia dewasanya. Bapak Ibu, simkuring ditakdirkan ku Allah biasa cumarios siga kieu teh Pak. Simkuring apal pisan. Kapungkur kupun biang sok dicacanak ngaos. Bari jeung sakapeung mah ceuk pun biang ge cenah sok kadangerakeun. Ngerakeun anak mun unggalna pikat tempat pengajian sok nyarita ayeuna emam teu. Siga nu dititah ti imah teh engke lamun geus nepi nyaritanya emam teu beh disuguhan ku nu boga iman. Sakal sok ngerakeun tapi simkuring paham Pak. Simkuring siga kieu teh ayeuna kana pembiasaan ti alit Pak. Dicana kupun biang, kupun bapak dicana ka masjid, cana ka pangawasan ninggal. Numawi Pak, tong sok dianggap enteng pembiasaan nu dipidamel ku murang kali urang poe ayeuna. Bisa jadi Pak, para pejabat nu poena korupsi teh pembiasaan tileutikna keneh kitu. Manggih duit 500 rezeki anak halal. Naik SMP 10.000 rezeki anak halal. SMA 1 juta rezeki anak halal. Geus kolot 1 miliar. Kumaha jawabanana? Rezeki anak halal. Geus ngampura sorangan da geus dibiasakeun. Kalabat ibu-ibu, gaduh murang kali alit tong sok dibiasakeun, Bu. Ngangge acuk teh anu bebolek lakan. Nya lucu katingalina teh. Rek teu lucu kumaha atuh cenah da. Umur budak 5 tahun, kulitna bodas, panonna belo, irungna mancung, buukna hideung kulitna bodas. Kiloana buleud, awakna badag. 5 tahun tapi kiloana 20 kilo. Cek budak nama gemoy. Apal gemoy Pak? Apal gemoy Pak? Bahenol apal Pak? Apal bahenol. Teu apal ari gemoy mana? Da basa boe ayeuna eta mah. Bahenol Pak. Cek ibu teh urang dangdanan. Eta budak make maskara, make eyeshadow. Apa Pak eyeshadow? Apal eyeshadow? Henteu. Blush on apal? Henteu. Kudu diapal, kudu apal. Bisingkeun piurang ku istri pangmeserkeun eyeshadow, abus ka apotek pan salah. Idangdanan ta budak teh ku ibu teh dibeungkeut dua buukna, make baju tank top, celana pondok, sepatu bot 5 tahun umurna, lempang. Resep teu ningalina. Resep eta budak umur 5 tahun tambahan make angka 55. Isa baraha? Pak, lamun aya budak 60 tahun dibuntut kuda 2 make sapatu bot lempang ka dieu rek dikumahakeun ku bapak. Dikumahakeun Pak. Pak, dikumahakeun. Mun teh urang teh eta ka mana jelema, ka mana incuna, ka mana budak kan diantepkeun ini. Jangan-jangan Bapak Ibu, orang tua yang hari ini seperti itu karena dibiasakan sejak kecilnya. Rasulullah Pak, karena jelas target tujuan nak ka mana? Ka surga. Ningal incuna wae nya ka hormat, dikihkeun ku Rasul mah. Kaluarkeun tong dihuapkeun cek Rasul. Tong didahar. Akhirna Pak, urang apalina Al-Qur'an, Allah meningakeun walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin. Lamun aya kulawarga dituturkeun ku anggota keluargana biimanin, safrekuensi Pak, salevel keimananana. Saur Allah, ku kami bakal ditepungkeun eta kulawarga jeung turunanana Pak. Di mana? Di surga. Numawi Pak, kudu disepakati bapak, ibu, minantu, putra kudu puguh rek ka mana iku agak urang teh. Siga rek lebaran ayeuna kira-kira rek bakal ngariung moal. Lamun cek ibu teh pokona mah lebaran ayeuna mama rek lebaran ka Cimanggu liburanana. Cek bapak teh moal rek ka Pangandaran bapak mah. Cek budak nu ngora nu lalaki hayang ka Jogja aa mah. Cek anu bungsu moal rek ka Dupan rek ka Jakarta. Kira-kira antawis 4 jalmi eta rek panggih di mana? Bu, panggil di mana? Mau panggil, sangkan panggil kudu kumahakeun atuh. Saprekuensikeun, geus urang sepakati ayeuna mah nu ka Pangandaran, nu ka Jogja, tong ka mana-mana cicing di imah we kabehanana ayeuna mah. Ngumpul mah Pak.
ngumpul safrekuensi di imah kabehanana. Kalabat para bapak, para ibu jeung minantu kedah safrekuensi. Sebab hasil survei seueur para mitoha nu aya penyakit eungep lain kepedah sesek napas ku penyakit tapi eungep ningali minantuna. Pak, entong salah. Ya nu kitu. Sok kira-kira Bu, lamun mitoha beuki masak, minantu beuki meakeun dahareun, kira-kira jang mitohana kumaha ieu? Eungap moal. Tuh tingali, beda nu ngalaman mah Pak. Mitohana masak di dapur, mitohana teh disiapkeun ka tengah imah bala-balana teh. Ngaleose ka dapur deui rek masak deui, pas ka tengah imah geus beak. Kira-kira Bu, lamun ibu boga minantu nu kitu eungap moal kana dada? Aduh, lagi di komentaran karunya kasih AA. Tadi komentaran eungap kana dada. Kudu safrekuensi, Pak. Kudu salevel, bebarengan ngabri. Karena kalau kemudian tidak bersama-sama satu jurusan, satu tujuan, bakal timbul banyak masalah. Para bapak, mun para bapak yang lagi dumurang kali bujang, nepangkeun ka bapak kabogohna. Cek murang kali bapak teh Pak, nepangkeun ka bogoh AA, teh gaduh ka bogoh. Rambutna beureum. Nyapan teu ditiung. Lambayeuna tinggal diwawa asa nya. Rambutna beureum, lambayeuna beureum, acukna Gusti doakeun. Kabayang Pak? Lambai beureum, rambut beureum, acuk beureum. Kira-kira Pak, eta murang kali bujang bapak wantuneun moal nyana kabogoh anu kitu ka bapak. Nah moal? Nah moal Bu? Cantang tuh. Pas ditepangkeun teh Pak, nepangkeun ka bogoh AA, calon istri AA tah ieu. Eta bapana ka budak jang. Ari ujang mamawa nu kieu. Teu cocok jang maneh mah jang bapak nu kitu. Pak, bisa jadi siga kitu sabab safrekuensi jeung bapakna. Ayeuna ibu-ibu keur murang kali bujang, kabogona apal Quran 30 juz. Kira-kira ibu atoh teu? Cantang tu. Dibawa ka ibu, ditepangkeun. Cek murang kali teh mah nepangkeun ka bogo AA, calon istri AA, tos apal Quran 30 juz, acukna rapih, nutup auratna bunyi. Cek ibu teh, ari maneh nanangonan mau nu kieu. Teu cocok jang mama, mun maneh kawin jeung nu ieu, mama jeung saha tiktokan atuh jang. Teu safrekuensi jeung mitohana. Karena beda tujuan, beda target. Kira-kira jadi masalah mal gitu Bu? Jadi masalah, Pak. Ternyata ketidakjelasan berkeluarga itu akan menimbulkan banyak masalah. Urang cobian tinggal saha atuh Pak? Kula wargi tos puguh tujuan berkeluargana. Teu aya deui Pak. Iwati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah meninggalkan Pak dengan sebuah kalimat yang ringkas. Target jadi seorang suami itu singkat, padat. Ana khairukum li ahli, khairukum li ahli, wa ana khairukum li ahli. Rasulullah, suami laki-laki yang punya tujuan jelas berkeluarga itu ketika dia menetapkan dirinya menjadi suami terbaik untuk keluarganya, bukan untuk keluarga orang lain. Lamun nyaah kudu nyaah ka pamajikanna, lain ka pamajikan batur. Nah, bet aya perasaan anu beda. Kepada bapak simkuring tumaros, ari bapak leuwih perhatian ka istri bapak atau perhatian ka istri batur? Ibu-ibu tenang, tong ngajawab. Bapak nu ditanya jujur teng jawab, mungkin sekali ewang ka pertanyaan aya. Pak, ari bapak leuwih perhatian ka istri bapak atau ka istri batur? Cung nu ka istri sorangan. Di dia aya istrina? Ah, sieun eta mah berarti. Lamun teu ngacung ditanya, teu ngacung naon maksudna? Sieun dikitukeun, Pak. Sim goreng jujur Pak, di pangkarebon bojo.
Cek pun bojo abah melalui perhatian ka pamajikan batur. Kasim pun gitu kan Pak. Sim kuring teh ustad Pak. Dikita-kita pun bojo kan teu ngeunah kan hate teh. Sim kuring teh heula naon maksudna? Nya cobaan kok babah emutan cenah. Pas dipikir-pikir, geuningan. Kalau kan sim kuring teh Pak leuwih perhatian ka pamajikan batur. Tibatan ka pamajikan sorangan. Naon buktina? Aya ibu-ibu nelpon. Hayong curhat. Kasim kuring lain mah Dede sebenarnya namanya anak ayang we. Saya hayong curhat, mangga ibu kumaha. Atuh da biosnya namu telepon ieu. Da maklum atuh bu ditelepon ungukan we. Salam heula Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ustaz terepot? Henteu. Cepu mojo patek sare. Henteu kumaha? Mangga Ustaz bade curhat. Mohon mangga kumaha ibu saya dibantos. Kieu Ustaz. Sim kuring bu sapanjang 3 para pajam gituan we. Cepun bojo da moal apaleun teu seuri ge atuh cenah. 3 para pajam Pak. Sim kuring ngarespon Pak. Istri anu curhat ka sim kuring. Beres telepon, pareman handphone teh disimpen. Pun bojo arek ngajak ngobrol, tapi sim kuring geus tunduk. Cek sim kuring, "Mah, urang bobo yuk." Sim kuring nangkarat, pun bojo nangkarat. Pun bojo nyauran ka sim kuring. "Mbah," cek sim kuring teh. Nya, ari kanu teh mah. Ari ka pamajikan sorangan. Dan 3 menit kemudian berubah suara menjadi pada bapak cung nu siga sim kuring baturan janten para bapak teh leuwih perhatian ka saha Pak? Istri nyalira kene contoh nu kadua Pak. Padang buktoskeun Pak. Bapak teh kaula manjeng ibu teh maksa ka bapak, "Pak, hayang make slop anu ieu slop nu jangkung." Cek bapak teh, "Entong bisi labu. Tong make nu jangkung, cilaka." Cek bapak teh ka ibu. Cek ibu, "Atuh pas sakali pira oge." Sakali pira ge. Cek bapak teh, "Nyalah sok kumaha mamah we lah kumaha ibu." Eta mah ibu maksa make slop jangkung mereka ondangan. Ditakdirkeun pas di pelaminan ibu dijalikeun. Kira-kira ku bapak rek diusapan rek dicarekan. Bapak nu ditanya ibu lain ibu. Pak, diusapan dicarekan. Dicarekan calangap atau balem? Calangap, moal balem. Siga kumaha ca balem teh? Ngagerenyem. Cek aing oge di meja. Wadagong cengkat. Erakeun urang nu era. Sakali-kali dik itu awas ya. Panyarekan tapi teu calangap begitu teh Bu. Gerenyem. Cengkat nangtung erakeun pisan. Wadagong ini teh. Cengkat teh ibu teh bari jeung manyun. Cek bapak teh sok lempang tila bisi labuh deui. Ibu turun di tangga pelaminan. Bapak di pengkeran bapak aya gadis tijali ke rek ditulungan moal Pak. Jadi bapak teh leuwih perhatian ka saha Pak? Cung, ayeuna Pak urang cobian di pertar santai di awal. Cung, nu leuwih perhatian ka pamajikan batur cung. Cung, tenang ibu-ibu, tenang. Netizen ieu tinggal luar biasa ya. Para bapak, ternyata Pak kalakuan orang salami ieu teh Pak nyaan siga kitu. Paingan atuh loba masalah di imah teh da geuningan teu puguh tujuanna ka mana. Siga ibu-ibu ayeuna, tenang Pak, bagian ibu ayeuna. Nah, ibu-ibu, ari ibu-ibu leuwih nyaa ka budak sorangan atau ka budak batur? Cung, nu nyaa ka budak sorangan? Hayang apal heula. Wah, seueur. Yakin? Ibu kedua rencangan.
Rencangan ibu kudu murang kali ameng ka bumi ibu jeung murang kalina umurna 5 tahun sami jeung murang kali ibu. Ameng di bumi ibu teh gulumpatan. Eta gelas ibu peupeus ku murang kali babaturan ibu. Kira-kira eta budak dicarekan moal ku ibu? Mo wios da murang kali ieu wios. Pake gelas teu nanaon diberesan ku ibu teh bu babaturan ibu jeung budakna uwi ka bumina legong silila budak ibu balik ke seulin men balik tengah imah meupeskeun gelas dicarekan moal ku ibu. Jadi ibu leuwih nyaho ka saha? Hiji-hiji Pak sepakat pan siga kitu di urang teh kanyataanna mah karena tujuan berkeluarga kita belum jelas Pak. Rasulullah penyebatkan khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Aku ini laki-laki, aku ini suami, dan suami yang baik itu yang paling sayang kepada keluarganya Pak. Ketika tujuan menjadi seorang suami sudah jelas Pak, maka siap-siap sampai ke tempat tujuan yang diharapkan. Tapi kalau kemudian belum jelas Pak, siap-siap akan muncul banyak masalah. Siga sahabat, siga Rasul, istri Rasulullah Bapak Ibu aya unamina Saudah. Bapak Ibu uninga sabada seueur istri Rasul teh? Sabada apa? Bu? Sok sebutkan. Hiji saha? Khadijah. 2 Aisyah. 3 Nabi apalnya Saudah. 4 Zainab. 5 ongko hoyong sareng Rasul ka surga. Ari istri Rasul teu apa saha-saha wae. Ibu bapak dupi istrina Anang Hermansyah saha namina? Saha? Asanti. Eta teh istri nu kahiji nu kadua? Nu kadua. Dupi istri nu kahiji saha? Kris. Hatam aya nu kitu mah ibu teh. Ditanya saha istri Rasul, saha wae nya cenah nya. Pokona mah Siti we cenah ngaranna teh moal jauh ti Siti cenah. Pak, Saudah teh istri Rasulullah yang tidak muda lagi, Pak, yang sudah tua, Pak. Rasulullah Pak nikah sareng Aisyah anu anom. Kinten-kinten. Contoh Bu, ieu mah mun ibu yuswa 58 tahun. Bapak yuswa 63 tahun. Teras bapak nikah deui jeung gadis 20 tahun. Kira-kira lamun dipasian pilihan hiji, ibu mending papirak jeung bapak. 2, ibu teu papirak jeung bapak, tapi jatah malam ibu diserahkan kepada istri yang muda. Mending nu mana? Saur pilihan cenah itu. Mending mana Bu? Mending papirak atau nabi mending teu papirak tapi jatah ibu dipasikeun ka nu anom? Papirak? Geus mending kene sudah saja pulangkan saja aku pada tawa salah kuat Bapak. Geus balikeun kasih bapak gitu kalanca bali cenah. Aya di kieu-kieu teh mah teu kuat ceuk mah cenah balikeun. Saudah Bapak Ibu tidak seperti itu. Apa yang dilakukan Saudah? Kata Saudah, wahai Rasulullah, aku sudah mendapatkan kejelasan keluarga ini mau dibawa kemana. Karena keluarga ini keluarga cahaya, cahayanya sudah menerangi kami, kata Saudah, istri-istrimu. Dan saya masih berharap ketika nanti di yaumil akhir Allah membangkitkan saya tetap menjadi istri Rasulullah SAW, maka saya ridho untuk menyerahkan jatah malam saya untuk Aisyah. Kira-kira Bu, aya moal gitu? Aya moal? Aya eta. Ngalamun di urang sigana aya walah. Di urang mah nya teu papirak, nya jatahna dibikeun kanu ngora asa keheulaanan cenah. Kenapa demikian? Karena Saudah sudah mendapatkan kejelasan dari Rasulullah mau dibawa kemana keluarganya itu. Kanten taroskeun ka urang Pak. Ari kulawargi urang tos jelas teu acan rek dicana ka mana ieu teh Pak.
Jangan-jangan kemudian banyak masalah karena ketidakjelasan mau dibawa kemana keluarga ini. Kalabat Nabi Ibrahim alaihissalam, anjeunna Pak nangtoskeun tujuan berkeluarga ngalangkungan hiji doa. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Bapak Ibu, itu tujuan berkeluarga Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim, tujuan berkeluarga kami ingin mengantarkan diri kami, pasangan kami dan keturunan kami, Pak. Hebat Nabi Ibrahim, Bapak Ibu. Nyebatkeun lain anak incu, tapi dzurriyyah, turunan. Ari dzurriyyah mah turunan anu teuing teu apal nepi ka sabaraha kali sabaraha watesna. Siga Bapak Ibu ayeuna, ari Bapak Ibu teh turunan nu kasabaraha hiji? Pak, nu kasabaraha hiji Ibu teh, Pak? Bu? Kasabaraha hiji? Tinu mana? Di Sunda wae Bapak Ibu nu namina turunan moal leuwih ti sabaraha hiji? 7. Sok ini aya paribasa. Harta bandana moal beak 7 turunan. Ngan ditakdirkeun anu miskin, ari main nahabet miskin maneh mah kadalapan urang mah. Lain nu ka 7. Ari akina aki-aki naon ngaranna? Naon Pak? Padahal mah kan apalnya aya budak, bapak, aki, uyut, bao, jangawareng, budak-budak, kakait siwur. Ari akina kakait siwur naon ngaranna? Ari akina aki-aki, akina aki-aki naon ngaranna? Aki-aki we cenah tuh. Pan teu apal urang oge naon ngaranna. Dzurriyyah itu Pak, turunan yang tidak tahu sampai batas mana Pak jumlah dan ukurannya. Nabi Ibrahim Pak ngadoakeun wa dzurriyyatina qurrata ayun. Tujuan berkeluarganya jelas, mengantarkan dirinya, pasangannya dan turunannya menjadi sosok yang qurrata ayun. Ari qurrata ayun teh naon Bapak Ibu? Menenangkan. Ari Ibu ayeuna sudah menjadi penenang bagi Bapak? Pak, Rasulullahnya bagja luar biasa. Dijodohkeun sareng Khadijah, ditepangkeun sareng jodoh nu pangsayana nemutkeun Allah Subhanahu wa taala. Padahal lamun ninggal Yuswa sepuh saha? Sepuh Khadijah. Tidak sekedar urusan usia, tapi status pun juga berbeda. Khadijah itu majikan, Rasul itu pegawainya. Ayeuna kira-kira kumaha kajadianana? Aya dunungan nikah jeung pagaweuna. Kira-kira Bu lamun diranca Bali aya bos Bu, bos sayuran, bos stroberi, istri nikah jeung pagaweuna, kira-kira jadi carita moal salembur. Naon caritana cek Ibu kira-kira? Aya kuda daya kanannya eta viral sigana saciwidey. Aya tunungan kawin jeung pagaweuna. Rasulullah nikah jeung Khadijah. Dan ternyata betul Rasulullah mendapatkan ketenangan dari Khadijah. Dina peristiwa Rasul kenging wahyu yang pertama, Khadijah paham betul siapa Rasulullah dan apa yang terjadi dengan Rasulullah dan apa kebutuhan psikis yang butuh yang harus dicukupkan oleh Khadijah. Kira-kira ya mak Ibu, lamun carok Ibu Uwi di Padamelan ngoprot kesang leutik kesang badak tuluy bebeja simutan keung hariwang, kira-kira Ibu rek tuluy nyimbutan atau rek nanyakeun? Nanyakeun, bapak kunaon bapak teh geus puguh bapak teh sieun ku Ibu di taros kitu, kira-kira kumaha kejadian apa? Tidak dengan Khadijah. Khadijah paham betul kondisi psikis Rasul pada saat itu tidak untuk ditanya, tapi cukup untuk dicukupkan apa kebutuhannya. Menta disimbutan ke Khadijah mah teu loba nanya, Pak. Sampai-sampai kata Rasulullah, ketika saya punya masalah pulang ke rumah melihat wajah Khadijah, setengah dari persoalan saya
hilang. Dan ketika saya bicara dengan Khadijah, semua masalah saya selesai. Dupi bapak, lamun boga masalah, balik ka imah, ningali ibu. Kira-kira leungit masalahna atawa kumaha, Pak? Tong sok curhat, Pak. Nambihan. Dipikir-pikir cenanya can jadi pangreug-reug pamajikan teh kurota ieu teh pandidinya Bapak Ibu sadayana. Ketika sosok kita sebagai seorang suami sudah menenteramkan istri, dan istri pun juga sama mampu menenteramkan suami. Nabi Ibrahim ngadoa qurrata ayun, menjadi penentram hati. Lamun ceuk urang padalarang mah Bu, matak niiskeun ceuli, tiis ceuli, herang tarang, herang panon, deus. Paminingal qurrata ayun Bapak Ibu sadayana. Seorang Arab masih gak onta Pak, qurrata ayun teh nu namina onta mah socana teh Pak, bulu socana teh kahandap. Numawi teu aneh lamun onta di padang pasir kuat lempang jauh. Sok sanajan aya badai pasir. Sabab socana katutupan ku bulu soca kahandap. Jadi mun ibu-ibu alim kapereung-peunan tambihan ku bulu soca ngan kudu kahandap pagupayna. Kira-kira ibu kersa dikahandapkeun bulu panonna. Mun rek ningali kumaha ningali dibukakeun heula, assalamualaikum, depan deui. Siga kitu Pak qurrata ayun teh. Kinten-kinten sudah seperti itu belum? Kalau belum, jangan-jangan Pak diuwihkeun di teu acan puguh rek dicana ka mana kulawargi urang. Anggotna pernikahan Bapak Ibu, kita dipertemukan dengan dua manusia yang berbeda jenis, berbeda kebiasaan, berbeda karakter, berbeda kebutuhan, berbeda latar belakang masalah. Benten Pak. Tapi ternyata di balik perbedaan itu Allah mengantarkan pernikahan kita, keluarga kita litas kunu ilaiha, kudu regreg, kudu tiis, kudu tentrem. Sok sanajan beda. Sok cobian bapak jeung ibu sami teu karesepna. Tong bujeng pangaresep unsur otakna we geus beda antawis bapak sareng ibu. Sarpalah ahli neurologi Pak, otak laki-laki dengan perempuan berbeda. Dipamengkeut Pak, aya namina hipotalamus. Ukuranna benten jeung gaduh istri. Kanan pengaruhna Bapak Ibu, pengaruh otak yang berbeda itu pengaruhnya mulai dari ke unsur mata. Matana geus beda antawis bapak sareng ibu. Naon bentana? Bapak must stretch to the point, fokus. Para bapak, lamun ninggal istri nu geulis, fokus teh Pak. Fokus. Lalaki. Ibu-ibu kornea matanya muter. Kira-kira lamun ibu balanja, fokus atau muter? Muter. Ari bapak saha nu resep nganter ibu balanja ngacung. Resep teh Pak. Resep teh. Teu Pak, da teu cocok teh atuh. Da percanten cobian survei ke Pasar Baru, cok tinggal Bapak Ibu. Di tanggal lebet Pasar Baru seueur para bapak ngararoko, narungguan. Lamun teu ngaroko nungguan tangga di parkiran atau tukang baso. Ari ibuna kamarana? Nah beteung ngilu. Teu cocok. Damun cocok mah bareng. Iya mah teu cocok. Rek cocok kumaha tuh Pak? Muter panon ibu mah. Sim kuring Pak nyobian ngantir pun bojo rek meuli kantong judul nanti geus milih sok nu ieu bah sae sok mesel janten eta kelak eta nubah ditu heula muter deui abus kanu kadua geus abus teh ieu mah teu cocok bah cenah muter deui nepikeun ka muter Pak tungtuna ka mana balik deui kana mimiti ceuk sim kuring meunggeus eta di langsung atuh. Sim kuring Bapak Ibu saacan paham matak eungeup kana dada. Tapi geus paham oh nya pun bojo teh awewe anu panonna muter teu bisa cicing. Teu percanten Pak. Sim kuring Pak survei
Pun anak 2 pameget simkuring nyalira tiluan dicukur tiluan. Pun bojo jeung putri anu bungsu balanja ka supermarket. Eta mah apa? Simkuring tiluan dicukur geus beres, pun bojo balanja can balik keneh. Bari jeung kunci imah dibawa ku pun bojo. Kira-kira bahagia simkuring gua? Aduh ya Allah ya Robi. Ceuk pun anak teh, abah susulan ka ditu teu kuat lila ye. Susul Pak. Pas disusul teh keluar pun bojo jeung pun anak nu awewe ti toko ngowak keresek bari jeung seuri ka simkuring. Kira-kira simkuring seuri moal apa? Pun bojo teh awewe lamun balanja teu bisa langsung akhirna Pak milih cisim kuring teh lamun aya pangabut sok kadikeun mana tulisanana keun bae nu bacana abah sorangan. Wah menyang geus tutup tokona ge 10 menit deui kaburu sok mana kadikeun tulisanana. Sim kuring rek motor plenyeng Pak. Teu silila balik deui. Geus ieu. Nah habis lagi kancang kitu, apaan geus aya tulisanana, tinggal mawa beres. Ari ibu-ibu bisa gitu. Itu. Socana benten. Kira-kira Pak, ku perbentenan eta kudu kumaha cara ngahijikeunana. Lisana, kemampuan bicarana benten. Sim kuring wae Pak, anu sok nyarita, kemampuan bicara laki-laki itu hanya dibatas paling maksimal 9.000 kata per hari. Ibu-ibu mah 16.000 teh anu biasa-biasa. Naikna 20.000, maksimalna 24.000 kata per hari. Lamun ibu-ibu Pak, sadinten nyariosna kirang 13.000, sarena bakal guling gasahan. Jadi ibu ketinggalnya bapaknya kewengi mun ibu bobona tetibra guling gasahan berarti sapoe tadi can dikaluarkeun tah. Nyarita nate. Isu kan udah banget nyarita. Da ibu-ibu mah Pak tong ngobodah aya batur sorangan oge bisa nyarita. Sorangan ibu-ibu mah di dapur keur masak ngarasaan we make sabaraha bahasa eta teh. Dihuapkeun kurang uyahnya sorangan eta teh. Uyahan deui tuh salapan tah uyahan dirasakeun deui tah kieu ngeunah rasana pas geus 15 eta teh kakara ngarasaan tuluy ngageroan barudak teteh gerak armam enggal geus asak pasakanana bisi kaburu tiis 20 hiji. Cek budak ibu teh moal geus wareg. Kira-kira ibu rek ngajawab sabaraha puluh kata. Nu mau ipat teu aneh. Ibu-ibu lamun ngirim WhatsApp ka para bapak panjangna luar biasa. Jeung ibu tong sok aneh, lamun bapak ngajawabna ringkes. Da kemampuan bahasa bapak mah saeutik. Eta aya ibu-ibu ngawaya ka salakina, "Pak, tong hilap lamun ke wipang meserkeun martabak di pengkolan, bejakeun kasih emangna tong lebating gulana, tambahan ketan hideung coklatna, coklat meses, mentegana anu blue band, tong lebating susuna beh teu giung teuing, di hareupeunana aya tukang bala-bala jeung cireng pangmeulikeun combro, tong poho dicengekan." Kira-kira bapak rek ngajawabna sabaraha kata? Mending mun iye wungkul ibu tosok ambek. Ternyata suami ibu laki-laki. Lamun ayeuna bapak ngajawab muhun mama engke ku bapak dipangmeserkeun martabak bari dicarioskeun ka si emangna entong dipasian panjang. Eta mah lain laki, eta mah copy paste. Ibu harus paham laki-laki itu ngan sakitu bahasana. Ieu mah ngaWA can dijawab keneh, jawab atuh. Geus puguh lalaki teh keur naik motor atau ke di jalan, jawab atuh, dijawab atuh. Padahal laki-laki itu kemampuan bahasana ringkes. Sok ibu-ibu ayeuna murang kali euy ka bumi. Rek magrib can ibak
bandingkeun jeung bapak murang kali uwi ka bumi rek magrib can ibak kira-kira bapak miwarang ibak ka murang kali sabaraha kata 2 cukup gancang gera mandi beres. Ari ibu-ibu kayaknya tingali Pak jam sabaraha ieu tingali jam cek ibu teh cebudak teh paeh eta heueuh paeh nu eta mah itu tingali setengah genep apa tuh jam sabaraha ayeuna setengah genep mah ieu mikir atuh waktuna mandi jam sakieu teh mama teh capek ieu tingali tuh seuseuheun can dipoekeun kumbaheun can dikumbahan kangkung can dipetikan mikir atuh. Kira-kira ibu-ibu aya hubungan eueuh antara kangkung jeung mani budak. Tapi ibu-ibu teu bisa kitu. Da muter bahasana. Para bapak, para ibu, kira-kira nu teu sami ieu kudu dihijikeun dina hiji tujuan, kudu kumaha carana. Tah ieu Pak PR urang teh. Karakter ibu benten, bapak benten. Termasuk bisa jadi suamina bukan orang Sunda. Jadi ayo orang Medan teh. Tak ya? Ayo orang Medan, Pak, kumaha karakterna? Keras. Ayo orang Sunda? Lembut. Salakina orang Medan, pamajikanana orang Sunda. Cek salakina, "Mah, letakkan piringnya." Kira-kira ku pamajikanana dikumahakeun ta piring? Dikumahakeun. Letakkan piringnya dikumahakeun ku ibu. Eta pamajikanana langsung we. Bukan diletakkan. Eta masih ibu kaluar ti imah mau letakkan abi. Karakter yang berbeda, suara yang berbeda, intonasi yang berbeda, kudu kumaha cara ngahijikeunana, Pak. Teu acan sakolana benten, kabiasaana benten, tapi hebatna Al-Qur'an litaskunu ilaiha. Kemudian tentukan mau dibawa kemana keluarga ini pada akhirnya. Sok Pak, urang emutan kusadayana dicana ka mana tah keluarga urang teh. Kalebet bapak jeung ibu kan teu pangaresep mun kulem. Ari para bapak mah mun kulem resep dicaangan cenah, mun ibu mah resep poek. Nah becaang para bapak resep caang cenah. Cek survei penelitian para bapak itu mun bobo resep dicaangan sabab naon artina boga pamajikan geulis lamun teu ditempo unggal peuting. Tuh, oh gitu. Iya. Jadi unggal peuting melong apa teh? Dicangan. Tapi nah bet beuki poek ibu mah. Sabab cek para ibu naon artina kasep lamun teu boga duit mah pareuman we geus. Kan minta pangaresep ya teh Pak. Minta pangaresep. Nu ieu beuki caang, nu ieu beuki poek. Kira-kira ibu rek peureum moal lamun ku ieu dicaangkeun, ku dipoekan caangkeun pan capek. Nu mawi tangtoskeun heula rek kumaha cara sarena. Pareuman sepakat? Sepakat. Hurungkeun. Lamun pagegegeuh atuh moal beunta moal peureum, Pak. Nu ika kali kelep peureum jeung caang, hurung dodang deui, pareuman deui. Nu beuki poe kumaha? Pareuman deui, nu beuki caang, hurungkeun deui pan capek. Nu mawi tangtoskeun tujuanna bade ka mana. Komo deui, Pak. Urang teh pantos ditangtoskeun ku Allah, wal takum minkum ummatun yad'una al khair ya'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Tugas kita di alam dunia ini punya tugas yang cukup berat. Niwarang kasayan, nyegah kamunkaran. Kalau kemudian tugas yang berat ini diusahakan, diikhtiarkan oleh keluarga yang tujuan berkeluarganya biasa-biasa saja, kira-kira bakal kacumponan mau tugasnya? Karena sesuatu yang baik di luar rumah kita akan jadi gambaran siga kumaha di bumi. Nah, kalau ingin baik di luar, maka baikkan dulu di rumah kita. Tugas kita berat di alam dunia ini. Kita punya tugas yang luar biasa hebat dari Allah Subhanahu wa taala. Karena tugas kita berat, tugas kita hebat, maka tujuan berkeluarganya pun juga harus yang hebat. Jangan yang biasa-biasa saja. Oleh karena Bapak semuanya, tentukan
tujuan berkeluarga kita mulai dari sekarang. Tahun dugikeun ka bingung, gaduh minantu sakat pina we, sakit ge alhamdulillah menang jodohna. Boga budak sabrehna we sagedena. Gaduh minantu sabrehna, gaduh murang kali sabrehna, gaduh incu sabrehna. Akhirna Bu tujuanna oge sabrehna. Bapak Ibu anu kusim gede hormat, taroskeun deui ka manah urang sadayana bade dicanak ka mana ku lawagi urang teh. Tos asar hapunten nu kasuhun boh bilih aya bahasa nu kirang merna cekap sakieu, mudah-mudahan dina waktos nu kapayun Allah tiasa nepangkeun deui dina kasempatan anu langkung luas. Aku qouli hadza wa astagfirullah li wa lakum. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.